Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dangu deui parawargi sareng pribados Kang Nacep dina channel Nacep Pilujes. Kumaha dararamang parawargi? Mugia atunya sadayana sing aya dina kaayaan sehat lahir sinareng batin. Atuh anu nuju teu damang mugia Gusti Allah sing diengal-engalkeun disehatkeun deui. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina danget ayeuna pribados teh bade neraskeun hancagarapan dongeng Sunda anu jejer cariosna nyaeta Perang Bubat karya Bapak Yosef Iskandar. Langkung ti payun urang sami-sami ngahaturkeun nuhun ka pangersana Bapak Yosef Iskandar. Layan urang sami-sami oge ijab doa ka mantana nu parantos mulih ka jati pulang ka asa. Mugi mulihna ka jati pulangna ka asa sing dilimunan ku rahmat pitulung kalayan ridona Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke kepada lundayanana sing dipaparin kesehatan tur kasalamatan oge teu kakaantun kebagjaan salawasna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina danget ieu pribados teh bade neraskeun dina episode 10 nya. Episode ke-10 nging sateu acan diteraskeun pribados kumaha biasana saya nyuhunkeun bantosanana kanggo di-subscribe, di-like, di-komen, sareng di-share. Supados teh nyangkolong teuing kana waktos pangait kana wanci. Cak urang gerak kawitan bae wilujeng ngadangukeun. Pasukan gajah nu diluluguan kumaha Patih Gajah Mada arita terus ngarangseg. Kitu deui pasukan kuda nyareg kana kepunganana beuki ngariut. Pasanggrahan nu nangtungan kari hiji kemah deui nu sejenna mah geus ajur diburak-balik. Rakean nakoda bule harita rubuh katiru ku tombak ti tukang sabot manehna bongo. Najan kitu aburuk keneh manehna teh ngababad suku kuda atuh antukna nu tumpak kudana teh ditutup. Di belah kidulna rakean nakoda braja dijorag ku gajah manehna rikat newak salah sahiji tali nu aya dina awak gajah kurawil celak geus aya dina tonggong gajah. Barijeng nu tumpak nama geus katiru ku keris rakean nakoda braja. Rakean nakoda braja satekah polah ngadalikeun gajah nu ditumpakan ku diri. Tapi gajahna boga rarasaan yen nu numpakna teh lain dununganana. Tulalekna ku kulapitan rosa ngababukan rakean nakoda braja. Rakean nakoda braja ripuh nakisan bari guar gawir. Tayoh nama beres bae. Kerisna dicecepkeun kana beuheung gajah nu keur ditumpakan ku manehna. Gajah beuki mata bari sesegor. Narajang sakur nu aya di hareupeunana. Atuh puguh sababaraha pasukan kuda kasuruduk bari tuluy kagalei. Sabot kitu ting balesur tumbak-tumbak nu dilempengkeun ku bayangkara-bayangkara Majapahit ka dirina. Racun tina keris rakean nakoda braja ayohna geus nyak serak ka saawak-awak gajah sabab teu pati lila metana. Tuluy gajah teh ngajurah roh bareng jeung ti kusrukna rakean nakoda braja. Basa rakean nakoda braja rumanggieung nangtung nyaho-nyaho geus dikepung ku opat pangagung Majapahit nu tarumpak kuda.
Ngopatanana bareng ngahembatkeun gobangna bareng niban kana awak rakean nakoda braja nu geus teu walakaya. Rakean nakoda braja ngarumpuyu beakeun ku geuti beakeun tanaga bareng jeung rumpuyukna Prameswari Dewi Laralingsing nu kabeunangan ku tumbak. Nempo indungna dibegal pati kitu, Putri Citra Resmi kala patremna pindah kana leungeun kenca, leungeun katuhuna mulung tumbak nu ngagoler gigireunna. Najan can kungsi tutug diajar ilmu perang, tapi Putri Citra Resmi teu gimir manehna sasamat ka guruna Paman Mangku Bumi Bunisora Suradipati. Tanagana ngadak-ngadak rosa tumbak jadi karasa hampa. Sakur kuda nu ngajorag dirina dipapag ku tumbakna bra-bru. Pasukan kuda Majapahit teh harita rarubu. Putri Citra Resmi beuki wani abireungeuh ku dirina Mahapatih Gajah Mada nu keur anjeun celeuk dina tonggong gajah. Nya seueur Putri Citra Resmi teh ngalalempeng tumbakna ka Mahapatih Gajah Mada. Mahapatih Gajah Mada reuas keuat manehna ngenyed dali kadali gajahna. Basa tumbak geus dilempengkeun ku Putri Citra Resmi. Gajah nu ditumpakan ku Mahapatih Gajah Mada rada ngajaul. Tumbak Putri Citra Resmi nancep meneran mata gajah nu belah kenca. Atuh puguh gajah jadi meta ngajaulna beuki luuh. Sarolo Mahapatih Gajah Mada ti sorolok ka tukang. Blek diteuneut kana taneuh. Gajah namah kabur bari ngadupakan gajah-gajah nu sejena. Rakean Mantri Usus jeung rakean Senopati Uda Sutrajali masih keneh mageran nang tayungan Prabu Maharaja Linggabuana. Dijorag dua kuda, dua bayangkara Majapahit ngusruk dijorag 4 kuda. 4 bayangkara Majapahit tiwas dijorag 6 kuda. 6 bayangkara Majapahit kasabet ku congok gobang 2 Sinatria Sunda, tepi kating lalengga ngalepaskeun nyawa saharita. Basa rakean Senopati Uda Sutrajali rada ngangseg katempoeun ku salah saurang pangagung Majapahit nu keur ngintip-ngintip bongohna. Kuat ngagedig kudana, "Sebru! Cida!" Dengar rakean Senopati Uda Sutrajali nu keur nonggongan. Rakean Senopati Uda Sutrajali kapangpengkeun ngusruk ka hareup, beungeutna ka asah taneuh garing. Ana cengkat deui geus teu mangrupa, beungeutna lamokot ku getih. Cedak deui kuda teh neungar tukangeunana, "Galeo, bru!" Harita namru sabot rek nangtung deui, bereyak 5 kuda datang sakaligus. Rakean Senopati Uda Sutrajali kakepuk. Atuh manehna jadi pakepuk nakisan tumbak, nakisan gobang, jeung ngagiwara tina panglulun suku-suku kuda. Jubah bodasna geus salin rupa, jadi beureum semu coklat, cibreg ku kesang, cibreg ku getih, tangtu. Atuh jadi tatu na teh beuki loba, tatu diunggal tempatna awakna. Genep gegedug Majapahit, awas numero bagong, teu mere kasempetan pisan.
jas jos tumakna butbet pedangna rakean Senopati Uda nyacar bolang suku-suku kuda nu suku-suku kuda ku gobang nu kumanehna dicekal harita bak bru kuda ting kudupru nu tarumpak najung jeleng rob teh ngepung karakean Senopati Uda Sutrajali nu geus ngap-ngapan pelentrang Gobang Pangagung Majapahit nyabet gobangna gobang rakean Senopati Uda Sutrajali ngaceleng bari rumanggieung manehna lemor nagen dina kuda-kuda nu lenyong tumbak-tumbak jeung gobang-gobang gegedug Majapahit bareng miruk jeung nyacag awak rumpuyu rakean Senopati Uda Sutrajali ngarumpuyu bareng jeung bereuyekna pasukan kuda nu keur nyeredkeun Putri Citra Resmi ka lebah kemahna antepkeun oi Mahapatih Gajah Mada nyegah Bayangkara nu rek mateni Putri Citra Resmi putri nama cenah waluya oi antep oi Bayangkara Majapahit pingrarego Putri Citra Resmi ngajengjen samarpola ieu karamakna nu keur patonggong-tonggong jeung rakean mantri usus nu geus ripu satekah polah rakean mantri usus ngahalangan sakur nu narajang ratuna kaburu katakis ku gobangna ditakis ku gobangna dina teu kaburuna kapaksa ditakis ku leungeunna ramo kencana harita teges purutul baloboran getih teu dirasa ping-pingna nu ngudawang kaserepet tumak teu jadi halangan manehna teu reureuh-reureuh nyabet sakur nu ngolebat hareupeunana bangke-bangke wadia balad Majapahit geus patumpang tindih hareupeunana Prabu Maharaja Linggabuana karek raheut lebah pepeuteuyan kenca kasabet ku gobang Pangagung Majapahit nu ti kusruk tina kuda harita rakean mantri usus geus teu bisa imeut kana tangtunganana manehna rada anggang ti ratuna kanyahoan ku Pangagung nu keur tumpak gajah euat nyentok tali kadali gajahna gajah ngabrig-brig muru rakean mantri usus didupak satakeurana blah nangkara leye suku gajah nincak dadana leye deui ku suku tukangna ulahe sirahna harita nyawana paragat empok hulu jurit Bayangkara balamati geus tiwas Prabu Maharaja Linggabuana ngajenghok bareng jeung jeritna Putri Citra Resmi nutuluy lumpat asup ka kemahna Prabu Maharaja Linggabuana tetenjoanana ririakan panono geus kolot katambah-tambah kurang sare tapi kuda-kudana pageuh keneh masuk dina tan pedangna harita mandi getih teu geus sabaraha puluh urang gegedug-gegedug Bayangkara Majapahit nu tiwas ku leungeunna panon poe mentrang luhureun mun-munan sora gobang sora tumak simpe nu kadenge ngan hiumna kuda jeung lengkahna gajah-gajah nu ngepung dirina Jolad-jolad Mahapatih Gajah Mada nu harelung jangkung harita nyampeurkeun panona buring has irem mata heurang rek nyamera iti Prabu Maharaja Linggabuana taki-taki bari matak aji mapatkeun jampe pamak ahung awing nam astu sorana handaru goyahkeun jukut-jukut palagan bubat prengko Mahapatih Gajah Mada lengkahna kandeg ngajengjen kasima dangyang Ratu Sunda kalepar
suku kuda, peleter, suku-suku Bayangkara nu ngepung, gajah-gajah ting kudu pruk darpa, demi hiang seda niskala di Mandala Bale Agung, demi hiang rumuhun hiang karuhun, demi harga diri negeri Sunda, kami Lingga Buana Cadu Taluk Palias pasrah, bisi kami nitih wanci, bisi Sunda napak uga. Hayo gera maju wong Majapahit, gera maju heh Gajah Mada, ahong. Gelegera sorana handaru kajomantara, nembus lapis-lapis langit tepi ka Mandala Bale Agung. Renja para bujangga can tutas eta selengseng sengit 40 rupa kemang. Renja para pohaci ngangse wawangi nu kaangin-angin, para bujangga jeung para pohaci laju tarurun ti Mandala Bale Agung. Ting surubuk ting siriwik nembus 7 lapis langit, tarik alabatan tatip, gancang alabatan kilat, garandeng lebah biruna langit palagan bubah. Pung apung kumalayang Sukma Prabu Maharaja Lingga Buana, iring ku Sukma Prameswari Dewi Laralingsi, ditema ku Sukma-Sukma Sinatria Sunda. Langit palagan bubat nu lengla, panon poe nu manceran, tapi jomantara mah ting gelegera, ting gulugur, pika ketireun pika keunge. Renja gua dia balad Majapahit bari tuluy taranggah ka langit, taya aling-aling, taya reueuk, taya mega, biru, biru, biru. Mahapatih Gajah Mada Kasima ngajengjang jiga araca Krisna nu lamokot ku getih murag teu karasa, sukuna nyorocod, awakna leuleus lire dipupul bayu, rumpuyu tepi kadeku, luk tungkul, ajen dirina marek pleka, sumpah amukti palapa ngejat tina angen-angenna, panona lempeuh netep layon Prabu Maharaja Lingga Buana nu maleber wangi 40 rupa kembang. Putri Citra Resmi ngajerit maratan langit basa mireungeut, ramana geus ngababata. Dirina sabil meh teu kuat nahan diri, hayang kaluar ti kemah. Tapi ariras kana dirina nu kudu jadi upeti regog deui. Bari tuluy nutupkeun lalang se kemahna, ret kana patrem pamere paman Mangku Bumi Buni Sora Suradipati. Rita geus lamokot ku getih, manehna neuteub patrem bari mikiran nasibna. Getih, enya getih, enya, demi harga diri negeri Sunda. Duh Rama Prabu, duh ambu indung puntangan ka asih, keur kasaha ngamalirkeun getih. Sakecelak memang keur kami, tapi ngocorna demi harga diri negeri Sunda. Laju naon hartina ieu getih kami, cadu mun kudu dipasrahkeun ka Ratu Tiku, narah mun kudu sumerah ka Gajah Tahwar. Awing nam astu demi harga diri negeri Sunda, geura papakeun ieu kecelakna getih kami.
kamalirkeun ka Talaga Kahyangan pun sapun Bres aga bres patrem ditubleskeun ku dua leungeunna panceg niru kelempengan jajantungna teteupna kosong tanggah ka langit tembong imutna nu manjang karelek nyawa papisah jeung raga selebar wangi 40 rupa kembang para pohaci paheula-heula mapagkeun laju digondeng mangperung ka langit bareng jeung sukma-sukma para sinatria para pangiring jeung mojang-mojang nu tariwas suci di palagan bubat Prabu hayam muruk cunduk ka alun-alun bubat dibarengan ku ratu-ratu Nusantara manglipet-lipet kareuwas nyangkarukna diri Prabu hayam muruk cul kareta kancana blesat lompat ka pasanggrahan nu kari hiji deui dituturkeun ku lalumpatanana ratu-ratu sanusantara cunduk kanu dituju jengho Prabu hayam muruk harita ngajengho rumpuyu manehna ngarumpuyuk deku gigireun layon Prabu Maharaja Linggabuana neges-neges beungeut layon nu dipapaes ku imut manjang dangiangna seungit kembang Mahapati Prabu hayam muruk nyentak Mahapati Gajah Mada nu keradaku bari ngeluk tungkul Mahapati Gajah Mada nyengkatkeun beungeutna rok padu tetep jeung Prabu hayam muruk leketeuy hatena leumpeuh direrab di wibawa ratuna bluk nyuuh sumujud nyium jukut ampun sinuhun Prabu kula rumasa salah cek Mahapati Gajah Mada bari pasrah raga mana panutan kula Putri Citra Resmi Prabu hayam muruk nyentak bari tuluy nangtung getih ngorakna ngagolak na jajantung lalaunan Mahapati Gajah Mada cengkat dewasa nemalan ura bisa nuduhkeun palebah kemah nungan kari hiji-hijina deui cengkat Prabu hayam muruk lempangna satengah lumpat muruk kemah panuduhan anak lalangsena dibuka sampak Putri Citra Resmi geus ngajolopong teu nyawaan patrem perak nanceb laputna jajantung getih ngalembere maseuhan sinjang sutra bodas kadeudeuhna rumpuyu Prabu hayam muruk deku deukeut sirah layon Putri Citra Resmi biwirna ngageter di korona karasa nyelep dada ungap luk tungku gerajag cipanona murubut teu kaampu Sanggeus nyium tarang Putri Citra Resmi dibarung ku rasa asih nu taya tanding lalaunan layon panutana dipangku dibawa kaluareun kemah sinuhun Prabu kula saparakanca ratu-ratu ti sakuliah Nusantara sejak milu bela sungkawa laju ti mimiti poe ieu danget ieu kula saparakanca sejak undur tina cangkingan kakawasaan Majapahit kula saparakanca cangcaya inggih sanasib jeung urang nagri Sunda Prabu hayam muruk teu bisa kukumaha ukur ngalimba Mahapati Gajah Mada lalauna nangtung dibarengan ku para pangagung jeung wadiabala Majapahit liana Paman Mahapati panjenengan kacida binasa
geus ngaliwatan wates nu ditangtukeun ku kula. Sumpah amuk ti palapa panjenengan ti mimiti ieu camal. Ceuk Prabu hayam wuru sorana ngageter. Oge ti mimiti poe ieu kula ngamerdekakeun kabeh nagara-nagara nu aya di Nusantara ieu. Balik deui kana kakawasaan masing-masing. Ceuk Prabu hayam wuru bari anger mamangku layon Putri Citra Resmi panutana. Bewarakeun kasakur pangeusi nagri isuk peuting ulah rek mingpin upacara serada di ieu palagan bubah. Prabu hayam wuru mungkas sabdana bari lalaunan deku ngecageun layon Putri Citra Resmi. Cipanona murubut deui teu kaampeu, ratu-ratu sanusantara lalaunan darakku milu sungkawa ka Prabu hayam wuru. Panon poe rada ngengser saeutik ka kulonkeun, panasna nyongkap di barung ku angin hanyir geti. Cag urang dukikeun ka dieu heula episode 10 nu jejer carios perang bubatnya. Insyaallah sanes waktos urang teraskeun deui ka episode 11. Punten tina samudaya kaluputan, samudaya kelepatan, oge tina kakirangan pribados nada dihapun. Sakitu wae nu kasanggakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.